Terus orang kana tafsirnya Bismillahirrahmanirrahim. Ayat katilu heula. Ar-Rahmanir Rahim anu kahiji menurut Ibnu Katsir. Mana ayat ini sebagai makna targhib atas makna tarhib dari ayat sebelumnya. Targhib jeung tarhib teh siga panyingsieunnan jeung pangbungbungah. Kayak dina. Sebagaimana terkandung dalam surat Al-Hijr. Orang tinggalinnya surat Al-Hijr. Dan baca dan artina we dan. Apa salapan yang 50? Taya. Opat salapan yang 50. Ayatna surat nomor ke-15. Dan artinya kabarkanlah kepada hamba-hambaku bahwa akulah yang maha pengampun, maha penyayang. Dan sesungguhnya azabku adalah azab yang sangat pedih. Quran surat Al-Hijr. Allah mah ketika menyebutkan azabku maha pedih teh saenggeusna pasti aku maha pengasih dan maha penyayang gitu. Pasti diimbangi. Kan beda Allah mun urang dibari kuasa. Berarti merasa terintimidasi gitu. Tanpa orang teh mana ini isu kumahanya euy. Bos orang atau dunungan orang ngadat kieu. Soalnya lamun kasih namun non Allah memberikan teguran ke orang beserta ieuna gitu non beserta lain non karena teh lain solusi naonnya urang ngadat sok lamun maneh kitu urang ngadat tapi lamun maneh tobat atau misalkan berbuat baik tah urang mah maha pengasih maha penyayang iraha wae ge dirangkul gitu Toleransi. naon lah eta sok kira-kira naon bahasana eta makna tarhib jeung targhib teh gitu Allah mah teun teh saklek tukang nyiksa atau tukang azab gitu. Tapi diieukeun tah urang mah maha pengasih maha penyayang gitu. Ngan wayahna lamun maneh kieu kudu dihukum gitu eta mah geus kuduna kitu. Terus Al-A'raf surat nomor 7. Surat naon sebenarnya? Surat nomor 7 Al-A'raf ayat 167. Al-A'raf. Dan hiji dan baca dan hiji genep 7. Urang lah jangan sep. Sok buru tuh terkuat. Sadik terkuat yang baca. Maka pasti akan kami tanyakan kepada umat yang telah mendapat seruan. Eta mah ayat genep genep. Ayat Hiji genep 7. Hiji genep 7. Oh hiji lah. Hiji Hiji genep genep 7. 7. Oh 197. 197. Juga teh hiji 6 dan 7 kela. Siap atuh. Siap. Kakak ada kah? Kawahan tadi kan. Beda latih mah urangnya. 167. 167. Mantap. Pun. Dan ingatlah ketika Tuhanmu memberitahukan bahwa sungguh Dia akan mengirim orang-orang yang akan menimpakan azab yang seburuk-buruknya kepada mereka orang Yahudi sampai hari kiamat. Sesungguhnya Tuhanmu sangat cepat siksanya dan sesungguhnya Dia Maha Pengampun, Maha Penyayang. Ya, aya di dia kuring mah nya cek bahasana Allah. Kuring mah perhitungan seetik oge dihitung gitu. Mane ngakukeun kieu-kieu dihitung ku urang mah. Lakukeun dosa kieu-kieu dihitung gitu, bakal aya balasanana. Antong poho urang mah maha pengasih maha penyayang. Sok bisa rek tobat mah ira wae ge. Hayu ka dieu gitu. Jadi apa ayat sa memehna Ar-Rahmanir Rahim teh Alhamdulillahirabbil alamin kamari dijelaskeun nya alhamdulillah segala puji segala rupa bahwa menunjukkan Allah teh Maha Agung. Hirabbil alamin Alam. Tuhan semesta alam. Berarti menunjukkan sosok Allah teh agung besar gitu. Tapi tong sieun kan Allah mah Rahman Rahim, Ar-Rahmanir Rahim gitu. Jadi tarhib jeung targhib teh eta maknana gitu. Aya penyeimbang lah. Jadi salah satu contohna dina hadis ya. Dari Abu Hurairah. An Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lau ya'lamun al-mu'minuna ma indallahi minal uqubah ma tomi'a bijannatihi ahadun walau ya'lamu al-kufaru ma indallahi minar rahmati ma qanato min jannatihi ahadun. Seandainya orang mukmin mengetahui siksaan yang disediakan Allah, niscaya tidak ada seorang pun yang merasa bisa masuk surganya. Lamun urang apal gitu
sabener-benerna apal karena kekuasaan Allah bisa menyiksa orang karena kekuasaannya, karena prerogatifna. Orang boro-boro hayang mengharap surga siga kieu urang misalkan boga pamajikan galak misalkan teh. Urang kapanggieun selingkuh, datang ka imah boro-boro hayang minta pangdinaharkeun cai gitu, pang nunjukeun kopi nu aya sieun. Lamun urang apa pamajikan urang teh galak gitu, teh urang ge lamun ciklus teh lamun maneh apa Allah teh siga kumaha sisanana, tong boro-boro minta surga maneh bakal sieun nu aya gitu. Saking kunaon saking kekuasaan Allah we gitu. Maha kuasa kumaha oge. Terus andaikan orang kafir mengetahui rahmat yang dikaruniakan Allah, pasti tidak akan ada seorang pun yang berputus asa dari surganya. Ieu mah contohna misalkan lamun sosok barudaknya Atoni misalkan teh. Urang kan segen ku Atoni. Tapi sakumana orang mengecewakan Atoni misalkan nginjem motorna teu dibalikeun balikeun jam 7 jam 8 karek merekeun. Meskipun orang segan, tapi apa Atoni mah pengasih mah penyayang. Orang rada aya harapan untuk dihampura gitu, meskipun orang teh segan ya. Tah, lamun orang kafir nyaho bahwa Allah teh mah pengasih mah penyayang, pasti manehna moal era ku dosana gitu. Pasti aya non diberi kesempatan waktu mikir lamun tobat orang bakal dihampura ku Allah mah gitu. Lamun orang apa sifat-sifatna Allah tah sasajina dina hadis eta gitu. Jadi balance antara keseganan, kekuatan, jeung kasih sayang teh aya gitu. Tara merek informasi hiji hunggul gitu. Lamun siksa jeung rahmatna diberekeun, rek maneh milih nu mana tah. Urang mah galak bisa, mah pengasih bisa gitu. Jadi balikeun ka urang rek milih nu mana eta mah. Terus selanjutnya aya tafsir Al-Misbah. Ar-Rahmanir-Rahim diulang untuk menegaskan Allah sebagai Rabb atau pemelihara seluruh alam. Ikhlas dan tulus tanpa berharap imbal balik. Kan Ar-Rahmanir-Rahim kahiji aya dina bismillahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Terus aya deui di dieu Ar-Rahmanir-Rahim deui dina ayat katilu. Kunaon diulang-ulang aya pengulangan. Cek tafsir Al-Misbah mah untuk menunjukkan, menegaskan bahwa Allah adalah sebenarnya Rabb pemelihara. Jadi Allah mah ketika nyieun alam semesta jeung makhlukna teu mikir naon feedbackna gitu. Urang sanyaah-nyaahna urang kana manuk meureun wae nya. Urang aya harapan si manuk eta bisa dijual harga leuwih gitu. Atau bisa anakan urang sakumaha ge nyaah ka manuk eta gitu. Aya tong bara anu nyigeug nu kumaha aya manuk cingcuing oge kan urang teh rada kesel gitu bisi mengurangi kualitas gitu. Bisi nyaah-nyaah dipusti-pusti. Tapi anggar urang sanyaah-nyaahna ka manuk, urang aya harapan feedbackna gitu. Hayang hargana leuwih mahal. Jadi bedalah pemeliharaan Allah jeung urang beda. Bedana di dinya Allah mah tidak nyieun nya kanya atas kasih sayangna hungkul gitu. Eueuh harapan hayang di kukumaha dan dipuji jeung teu dipujina Allah mah anggar kitu gitu. Anggar tidak akan mengurangi kekuasaan jeung keagungan Allah. Misalkan aya nu anggapan Allah nyieun manusia teh supaya loba nu menyembah cek saha gitu. Allah mah disemarikeun teu ge anggar we kitu gitu. Mana bikin kangurangan kamuliaanana. Terus poin kedua, untuk membedakan kasih sayang Allah dan makhluk. Kasih sayang manusia terjadi karena sebab akibat nu tadi teh. Misalkan aya ya sodik tulus misalkan teh nyetep batur di jalan di buruhan teh orang pernah gitu babarengan sodik nyetep jelema teu hayang di buruhan teu hayang dihormat gitu malahan mah langsung ngaleos gini anu ka mana perum naon si itu ada orang Cina teh anu motor CBR perum BRP oh nya mantap antosan ngaleos ya daerah orang teh bisi mere duit tapi eta teh nya tingkat tulus jelema mah sampai kadinya tapi eta oge tidak benar-benar tulus soalna naon urang masih kena aya harapan hate urang punya tujuan di atas tindakan urang teh gitu tujuanna meskipun lain duit lain penghormatan tapi minimal hate urang geudeg-geudeg nepos eta bisa balik ka imahna
Amun Allah mah teu kitu, ikhlas teh ikhlas we gitu. Misalkan Kulit kedua. aya budak leutik misalkan teh lain nyalah anu tanpa daksa di jalan misalkan. Abi karampokan gitu tegaduh atau saperak-perak acan ayeuna bade uwi nyung ke namut atos misalkan 50.000 kanggo ongkos urang kan terenyuh ikhlas dia masihan we saikhlas-ikhlasna urang mah aya tujuanna naon nyageurkeun hate supaya urang tenang hate nu pos eta teu sangsara gitu ngerti teu ridona saridorena urang masih kan aya tujuan aya maksud gitu aya meskipun tujuannya lain materinya tujuannya supaya hati orang tenang eta geus termasuk aya feedback yang aya timbal balikna gitu. Terus siap. Aya iklan. Kita reaksi jenak. Terus poin selanjutnya dipilihnya Ar-Rahman dan Ar-Rahim dari sifat-sifatnya yang lain karena Ar-Rahman Ar-Rahim Allah lebih dominan dari sifat-sifatnya yang lain. Karena Al-Fatihah surat pertamanya kunaon dimimitian Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim aya deui. Kunaon di antara banyaknya sifat Allah dipilih Rahman Rahim. Soalnya eta sifat Allah nu paling dominan. Kan yang kita ketahui gitu aya 88. Nah dipilih Ar-Rahman Ar-Rahim henteu Al-Qawiyun teu misalkeun Ajadidun naon gitu teu Akbarun soalnya Ar-Rahman jeung Ar-Rahim eta sifat Allah yang paling dominan. Contohna surat di Al-A'raf tah surat nomor 7 ayat 156 surat nomor 7 hiji 56 dan cobian dan Artinya, dan tetapkanlah untuk kami kebaikan di dunia ini dan di akhirat. Sungguh kami kembali bertobat kepada Engkau kepada Engkau. Allah berfirman, siksaku akan aku timpakan kepada siapa yang aku kehendaki dan rahmatku meliputi segala sesuatu. Maka akan aku tetapkan rahmatku bagi orang-orang yang bertakwa, yang menunaikan zakat dan orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami. Nah, ketika Allah nyebutkan azab maka satu orang. Nah, tadi teh siksaku aku timpakan kepada siapapun yang aku kehendaki. Ngan rahmatku meliputi segala sesuatu, rahmat nama lebih badag. Rahmat nama itu dituliskan teh materinya tina. Kana. Bisi inteunya. Misalkan ieu teh sifat K. Sifat ma aja kan saya. Itu Allah yang maha adil, Allah yang non penyiksa misalkan teh non syadidul iqab, siksaannya sangat pedih sagarupa, maha besar, maha tinggi. Kabeh misalkan teh sakieu ta Rahman sifat Rahman Rahim bisa mungkus ka kabeh sifat Allah tadi dibungkus sampai saking kubadagna. Paling dominan masih paling dominan teh eta. Dan mana tadi dan supaya tidak menampakkan keganasannya jangan sedih. Aku Siap keganasan. Siksaku akan aku timpakan kepada siapa yang aku kehendaki dan rahmatku meliputi segala sesuatu. Meliputi teh. Meliputi gitu mencakup segala bidang. Naon teh nya meliputi tahu. Naon atuh. Nah, terus teh aya hiji hadis ya. Ari Al-Latif ngagaduhan 100 rahmatnya cek hiji hadis. Ngan saukur hiji anu ku Allah dipasikeun ka urang tina proses penciptaanana ya teh nyiptakeun alam dunia, nyiptakeun manusia sagarupa dibere ta rahmat Allah teh sabaraha persen hiji ge geus madang. Anu 98na acan kaarasaan urang gitu. Karek hiji wae oge urang teh masih kene teu bisa syukuranana nya. Eta mah ieu naon
pikir eta mah naon tadaburna urang beureunya intina mah 1% oge sok bisa edang pisang gitu karasana ku urang teh teu melak kopi, teu milu nanam, teu milu manen. Teu meuli siap. nginum eta. Roman teh. ya lamun dipikir-pikir ku urangnya ieu mah tanpa dalil tanpa nanaon rahmatna Allah leuwih gede daripada siksana teh karasaku sorangan lamun Allah balance nya dalam siksa jeung rahmat ketika orang nempo pemajikan batur anu usasna rada sadar Usas teh apa? Usah sudur susu. lamun langsung dibalas di kontanan meureun urang teh dibere buta urang nempo 5 menit buta 5 menit meureun heuh lain Anjing buta 24 jam. ya. Lamun orang di kontanan ku siksana Allah bakal kitu meureun urang nempo lain misalkeun teh pamajikan batur atau naon ya 5 menit sia nah nempo nu kitu bayana buta 5 menit kieu Paling ieu pamajikan urang ditempo 5 menit ke batur. lamun di kontanan sok naon asa urang ngomongkeun si Ningnong misalkeun Ningnong mah 5 menit ngomoyokan si Ningnong 5 menit urang pego Oh, siapa sih? lamun siksa lamun azab Allah kontan ya tapi henteu gitu Allah mah masih kene Dia mau akhir kelahnya. lain masih kene mare toleransi ke orang teh keun sugan isuk pageto tobat keun sugan isuk pageto itu meureunya tapi rahmatna Allah mah sabangkar-bangkarna urang nyieun dosa isuk pageto pasti menang keneh dahar gitu sareng geunah keneh nya tanpa dalil tanpa naon pikir ku logika nu dimaksud masih sayang Allah meliputi segala sesuatu teh Rahman Rahim Allah teh sifat yang paling dominan teh eta salah sahijina terus ayat katilu nah masih kan ayat katilunya oh baik eta bener ieu mah di tafsir di Depak RI nya Mantap, ayeuna Nabi OTW. diulangnya Rahman Rahim dimaksud supaya gambaran keganasan dan sewenang-wenangan seperti raja-raja yang dipertuhankan lenyap dari pikiran hamba dengan demikian manusia mencintai. Nah, ieu mah nu tadi teh. Jadi Ar-Rahman Rahim diulang anu ayat kahiji bismillah anu kadua Ar-Rahman Rahim supaya orang teh di samping orang segen ke Allah tapi orang teh memiliki roja gitu pengharapan karena kasih sayangna. Jadi ketika orang ibadah teh itu ditekan karena sieun tapi balance di non di samping orang sieun orang ge Hargaan. mau non minta rahmat ke Allah teh karena Allah Maha Pengasih Maha Penyayang gitu. Kumaha contohnya ayo contoh atau ini geus beli dipake dah. Urang lah. Teh sadi Urang we. Ya. Beda lamun orang ngajilat dunungan anu bengis gitu. Sinian wae. Jadi mana? Di luar jing. Urang nyang hareupan dunungan teh soak we hungkul gitu. Eueuh rasana naon deui. Tak Allah mah beda. Guru mah guru kene wani. Siap. Ngelekna wani kene. Siap. Saya mau nyerahkeun aing. Nya ka paham meureun gitu nya esengna bahasakeunana euy. Terus anu selanjutnya diharapkan kita bisa mengambil pelajaran dari sifat-sifat Allah. Bergaul dan bertingkah laku berdasarkan sifat cinta kasih sayang Rasulullah bersabda. Ya jadi anu tadi teh geus kapiran Gus Yagi. Ketika orang geus paham karena ayat, ketika orang geus paham gitu bahwa ayat masuk dina sesuatu ayat teh aplikasikeun kana kehidupan sapopoe kudu kumaha nya urang ketika bermasyarakat, bersosialisasi kudu lebih dominan kana rasa kasih sayang gitu daripada rasa iri, dengki, benci gitu. Kudu pan dalam satu riwayat mah urang hirup teh kudu mencontoh sifat-sifat Allah gitu dalam kapasitas orang sebagai manusia. Berarti orang kudu sarua jeung Allah, tapi dalam kapasitas orang manusia ketika Allah masih Maha Penyayang, orang kudu kitu sarua gitu. Allah Maha Bijaksana, orang kudu bijaksana, kudu minimal semaksimal mungkin mendekati nilai kebijaksanaan nu kurang dimampui gitu. Kasih sayang nu kurang dimampui siga kumaha
tuluy taekeun deui. Terus kan tadi disebutkan bahwa Rahman Rahim Allah meliputi sifat-sifatna yang lain, urang ieu kudu kitu meskipun orang turunan bedegong gitu, gede nafsu, ta urang ikuti sifat-sifat Allah gitu, teladani kumaha Rasul bermasyarakat ka sesama umat, ka umat nu lain, bahkan ka binatang siga kumaha. Kan mencit hewan ge kudu seukeut gitu saking eta salah satu bentuk Rahman Rahim gitu. Wah ditembongkeun. Bahkan kata tumbuhan di dalam Minang mulai diceritakan dalam perang-perang Islam mah loba aturanana gitu, ulah menghancurkan rumah ibadah, ulah nuarta tangkalan, Anak kecil. yang tidak pakai baju. Ampun ayo orang dispen heula nya. Siap. Sabur. Polos sih mah. Polos. Kalau ke warung heula. Ge mabal si buhi Dispen ge. porsi. Jadi ketika orang aya emosi, ketika orang aya emosi, wajarnya eta mah manusia. Kan kudu gewat-gewat inget Ar-Rahmanir Rahim, Allah oge anu memiliki segala sesuatu, bahkan diri orang aya dalam genggamannya masih kena punya sifat Rahman Rahim. Hak naon orang bisa membenci orang berlarut-larut misalkan gitu. Kan urang langsung Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, bisa. Cager hati Ya. kaubaran. Siap. Lain aku nonton. Kelanya. Biasanya bakal serius satu kan. Anjir teh bener. Ya contohnya eta ketika naon wae lah anu kira-kira bisa merubah emosi orang, mood orang, ingat gitu hak orang boga hak naon gitu. Orang geus mayar, orang pernah teu mayar tanah meuli ka Allah. Ieu da radius 1 kilometer nu aing kawasan aing. Pernah teu urang naon ngaranna teh? Lain jual beli naon ngaranna teh? Naon? Intervensi. MOU gitu. Naon jual beli teh ngaranna teh kontrak gitu. Pinjam goblok. Pinjam kabul jeung Allah. Kabul jeung Allah. Wayana anu nincak ka tanah radiasi 1 kilometer ieu. Nu aing ku ngage bebas. Da urang geus meuli ka Allah. Pan urang can pernah gitu jeung mah bisa deh. Jadi di mana wae jeung iraha wae ketika aya nu merubah mood urang menjadi orang anu gede gagaok, gampang leungeun, iri dengki gitu. Cepat orang teh diingatkeun deui gitu. Allah oge Maha Pengasih Penyayang gitu. Apalah hak kita kasarna mah gitulah. Terus penciptaan, penjagaan, pemberian dan asuhan Allah terhadap seluruh alam bukanlah karena mengharapkan sesuatu dari alam, tapi semata-mata eta manggeusnya anu tadi. Tah, terus ieu hukuman, siksaan, azab merupakan salah satu wujud dari Rahman Rahim Allah. Bisi pajarkeun. Aya anggapan jelema, engkau Allah teh Maha Pengasih Maha Penyayang, nah aya neraka, nah urang disiksa. Eta lamun urang mikirna rada jero, sebenarnya salah satu bagian dari wujud Rahman jeung Rahimna Allah. Kok bayangkeun ku urang lamun kejahatan tidak diberi ganjaran, lamun suatu kesalahan tidak dibenarkeun ku Allah, siga kumaha gitu. Siga urang nyarekan ka budak lain karena keheul, karena supaya bisa berubah si budak eta gitu. Jadi buat teuing ayana bencana alam, ayana naon teh? Teguran. Aya banjir, cik geus ulah ngarusak urang sembarangan, ulah ngabangun wae imah di dieu. Ieu teh geus melebihi kapasitas. Iya gitu non. Heeh. Nu kuduna lahan hijau 30% jadi tinggal 10%. Ya wae na digeungkeun ku banjir lah, ku naon gitu. Lamun eueuh kitu kira-kira kumaha maksud teh? Lamun urang ngantep ka budak ketika budak urang misalnya melakukan kesalahan, eta dicirikeun urang geus teu boga kanyaah gitu. Jadi tegurna Allah mun urang mah nyintreukna kolot ka budak, nyarekana kolot ka budak teh dalam rangka kanyaah gitu, mewujudkan rasa eta gitu. Termasuk azabna Allah. Azabna gitu. Terus hukuman angke di yaumil akhir kitu sarua teh dalam rangka mewujudkan sifat Rahman Rahim gitu. Terus kayak ayat ke-4 tah, Malik Yaumiddin. Minum mulai. Ini tina tafsir Ibnu Katsir aya perbedaan qiraatnya. Dina kitab asli nama loba gitu qiraatna teh nya riwayat-riwayat terus teh naonnya hadis-hadis tentang bacaan Malik Yaumiddin teh nu mana wae gitu. Ngan diambil dua contoh.
nyaeta aya maliki jeung maliki. Lamun maliki mah tina milku, tina kata milku artinya teh pemilik, lamun maliki mah tina mulku artinya raja. Jadi aya qiraat nu baca maliki yaumiddin, aya nu maliki yaumiddin gitu. Eta mah beda qiraatnya. Nah, ketika orang baca Quran, lamun qiraat iya tuluy gitu ulah. Nah, manehna maliki yaumiddin pendek makna urang mah qiraat nu sejen ari baca ayat selanjutnya make di qiraat anu urang deui gitu teu meunang eta mah. Kudu Tadi di mimiti disebutkeun urang mah riwayat Asim gitu. Imam Hafaz riwayat tina Imam Asim. Baik Malik makna anu panjang ataupun Malik makna pendek dina ayat ya memiliki makna yang hampir sama, yaitu penguasa hari pembalasan. Jadi peradilan, hukuman, pahala dosa di akhirat engke teh eta mah mutlak dina genggaman Allah gitu. Mana dan Quran teh? Nomor 88 azal salah. Surat 88 ayat 7 sampai 8. Surat 88 Ayat 7 sampai 8. Maka barang siapa mengerjakan kebaikan seberat zarah, niscaya dia akan melihat balasannya. Dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan seberat zarah, niscaya dia akan melihat balasannya. Nah, ieu mah jelas pisahnya erek leutik erek gedena dosa urang atau pahala urang mah dihitung gitu ku Allah mah naon soalna Allah yang memiliki hari itu gitu. Nu bisa intervensi gitu. Mah aya nu bisa ngopet gitu, mah aya nu bisa nyumputkeun dosa. Moal aya anu ngagede-gedekeun pahala, mah bisa eta mah geus dipotong gitu. Antara naon KKN di dunia teh korupsi, kolusi, nepotisme geus moal aya gitu. Kabeh geus hak prerogatif Allah. Jadi tak semua makhluk, raja, hamba sahaya, pemerintah, rakyat jelata pada hari itu sama kedudukannya di hadapan Allah. Pan lamun di dieu mah antara orang menghadapi jelema biasa jeung urang menghadapi misalkan wali kota lah. Urang aya beda gitu, tina tempat duduk beda, tina dahareun beda. Soalnya di dunia mah berlaku hukum kasta gitu. Ketika di akhirat mah mane erek baheulana raja, baheulana wali kota, presiden, rakyat jelata bahkan hamba sahaya, urusan. Di dieu mah kabeh sarua prosesna siga kitu gitu. Moal kena urang abi mah SD lain SD ya. SD. Abi mah ieu rekan abi mah rekan siap. Abi mah rencanganna Pak Budi misalkan. Eueuh nya mah bisa gitu. Bahwa di dunia mah nepikeun ka aya jelema yang dituhankan. Salah sahiji tokoh anu pasti orang Arab mah misalna Firaun. Di akhirat cek Allah ya. Allah menggenggam bumi dan melipat langit dengan tangan kanannya. Lalu berfirman, akulah raja, mana raja-raja bumi, mana orang diktator, mana orang yang angkuh. Misalkan orang erek nyogok, misalkan ditilang polisi, abi mah warga apa ngomong misalkan. Abi bisa bebas sih orang mah. Ketika di akhirat mah mau bisa gitu. Abi, ayo nama komen. Loh, siapa mana? Si erek budak raja, budak naon. Oh urusan gitu. Bumi jeung langit digenggamanku kalau teh saking ku kawasana. Oh urusan mane wau jeung saha mane non latar belakangna naon di akhirat gitu. Hari itu miliknya we nya. Bisi urang aya kertek duh urang mah jelema teu boga. Eueuh naon eueuh duit keur ka haji, eueuh duit keur sodaqoh. Mah matematika Allah mah teu kitu nya. Bisa jadi pahala 1000 ulang sarua ajeng pahala 1 jutana batur nu beunghar gitu. Misalkan nu beunghar nyumbang 1 juta, pahalana 10. Urang mah 1000 ge bisa jadi 10 gitu. Karena kemampuan urang sakitu nya nu beunghar kemampuanna sakitu gitu. Moga duit 100.000 dibikeun 50.000 geus setengah na tina pangaboga urang. Nah, tah. Nu beunghar boga 1 miliar mah mungkin jarang gitu. 500 juta ya. 500 juta. Cuan, hitungan cuan. Nomor 7 dan Al-A'raf nomor 7, 5 genep.
Tapi meskipun Allah adil dalam banyak kasus riwayatnya Ayat. angger eleh gitu ku sifat Rahman Rahimna Allah mah. Jadi loba kejadian nu kuduna mah sia teh pinarakaeun. Tapi ku sabab misalkan hiji amalanana nu bikin Allah teh terenyuh. Ah, sia mah bae lah sok asup ka surga gitu dihampura. Loba kasus nu gitu. Mau ngeradan minum seekor anjing teh nya eta. saha sajina eta gitu. Al-A'raf ayat 156 artinya, dan tetapkanlah untuk kami kebaikan di dunia ini dan di akhirat. Sungguh kami kembali bertobat kepada Engkau. Allah berfirman, siksaku akan aku timpakan kepada siapa yang aku kehendaki, dan rahmatku meliputi segala sesuatu. Maka aku akan tetapkan rahmatku bagi orang-orang yang bertakwa dan menunaikan zakat, dan orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami. Tah, ieu nya loba terus An-Naba, Al-Furqan, Toha. Inti nama Allah akan naon ngaranna teh memberi ketukan palu kepada orang yang berbuat dosa, naon menghakimi naon memberi putusan. Tapi tetap sifat Rahman Rahim nama lebih dominan gitu. Ya contohnya nu tadi teh anu asa saumur hidupna pagaweana teh dosa gitu. Bahkan dikatakan pelacur tapi bisa asup surga gara mere minum anjing gitu. Tapi bukan berarti orang bisa dapat kieu kunaon? Udah mikir gitu batur mau otakna jalan teu siga urang meureun. Padahal si Ate salah satu orang yang membantah tentang keadaan Tuhan gitu, adanya Tuhan. Tapi teu kasentuhnya Lain intina keimanan teh bisa wae lewat logika gitu. Ketika orang beriman ngan saukur eceuk hungkul mah beda rasana jeung urang beriman tapi urang kaharti gitu. Aku punya goceng. Ge, bisa kamalanku. Terus kunaon? Punten ya. Ya meureun kurang leuwih nama kitu lah sok bisi nama bisi erek berdiskusi erek tanggapan terus erek pengalaman naon lah. yang asep geus teu kuat teh nya Ya urang geus teu kuat yang gorengan salah ya dibuka tuh udah hareun can gen tamat. Aduh ning nong dong karena tos beres ning nong. sedih no ya. Tapi nges asup kadean niat alus asup pangajian. Ya nges dibahas no. Oh sing nong. Asup. Tapi nges kacat teh kealusan nong dia nges dibahas. Kan wayana nong kayak kasur ge mana telatnya nong. Salamat tadi.